Awas. Sabtu aing mah eta mata kieu. Ya. Urang teh narik-narik yeuh euy. Teu meunang duit aing euy. Aing anu narik bawa balik sia mah. Rena bermasak sih. Iya tuh. Yo. 20 store ka Ibu Nagara kumaha. Ya saruwaing nya tuh sia mah. Cuma aing bagi nyambungan. Cuma tang raweuy aing. Yo. Milik mah geus aya nu ngatur sia teh ulah sok mangaluh hirup mah. Tapi heueuh. Tapi heueuh nya. Tapi heueuh nya. Nah, siapa pas mudak pisan tukal ka babaung mah. Tapi heueuhnya. Aing milik mah. Emang ngatur. Ulah sok ulah sok nalangsaan kitu sia lokas budak pisan atuh santai rileks di rumah. Santai bu santai rileks. Pun paya kun lamun Allah marengkeun sagala ge terjadi ka head ulah sok. Dulu ka handap loyong anjing. Ai sia kunaon atuh sedih. Dulu ka handap anjing. Oblong. Ai nyeri. Sabar, sabar eta teh. Sesuatu yang tidak mungkin menjadi mungkin cokor sia ka tincak ku aing leung hajak ke hampura aing. Tung Rusia. Kalau ujung halo ini minta hampura ke aing sia teh kuna mah. Pan aing teh dia teh tadi hampura sia teh Somad. Ajik wa kan. Ah, ojek. Ayo, siap. Ojek. Gal, ayo. Mane mah rugi awewe anjing. Yo, sita tadi mane si pisuk awewe deui. Si posis awewe deui. Ai ai. Kita mau ge anjing di lini dia ke aku. Sik atuh bener aing ieu awewe. Sia atuh mah dipermasalahkeun penting kita narik dapat uang buat ke rumah sia teh. Yo, nu ai tungkok, saleuhung mun kasep, ieu mah siga cireng. Asih mun naon? Saana juga cireng. Yo ke komo anjing juga martabak. Aing nya primus wae siga primus anjing dirasa. Nuhun a, abi emang abi wae ganteng ah. Astagfirullah. Ding. Kurang. Eh tarik moal. Yo, Neng kanu itu we Neng abi alimpasean Neng kanu itu. Ayo. Astagfirullah. Jelas sih, Mas. Dion lah. Hei, Budek. Aduh. Setoran. Mana kau? Cek aing bayar hutang sia teh. Geus bayar hutang meneng ayo lah harunya. Murid. Guru teh. Ya, kilat sampun mureh bisa poe. Bayar hutang sok tadi. Jadi gini, Bang. Jadi gini ya. Sekarang kan jam 5:30 ya, Bang ya. Jadi katanya, Bang katanya, kata orang tua ya, Bang ya. Kalau ada yang nagihnya diikhlasin jam segini, Bang. Berkah, Bang. Ah, macam mana pula kau orang tua kau bawa-bawa gewat. Ieu, sete urat. Pina 10.000 sapoe bae teh sanggup. Hurugeun ku abang eta dicatat. Yo, nagih dahar. Aku yakin dahar mah ada lain ucup nah. Mau macam-macam sama abang? Apa kau berani sama abang? Hah? Berani kau? Maya! Mah! Aduh, masih mah. Keluar ke belakang aja, boy. Aduh! Abang! Aduh! Abang yang aku... Cepet! Ini bang! Si Budek! Eh, Bung Mayan! Nah, kenapa dia punya jalan abang? Budek! Budek! Jangan gabung kau! Budek! Ini kau macam apa pula ini abang dihalangkan? Budek! Budek! Ia tak erik sakongkol. Ia tak erik sakongkol. Bukannya mau sakongkol, jangan bikin kekerasan di rumah saya! Hei! Ampun bang! Ampun bang! Betah deh lo! Jangan galak-galak atuh bang, aisyen. Berapa utang si budak? Bang, jangan pakai marah-marah. Udah, tekudu, pulangan, tekudu dibayar. Tesawios, bios, abang mau indit baik. Ya, nun, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si goblok ya kan.